Pandemi COVID-19 ngabalukarkeun barudak kapaksa dialajar di imah make HP pribadi ka asup kuota internet anu nyukupan. Minangka tarekah keur ngungkulan eta persoalan, pihak Dinas Pendidikan Jawa Barat ngajukeun kuota internet gratis sarta miharep pihak sakola nginjepkeun HP ka siswa anu teu mampu. Mangpirang tarekah keur ngurangan bangbaluh siswa turta kolot siswa patali jeung kuota internet dina mangsa sasalad COVID-19 dikokolakeun ku pamarentah boh puseur boh daerah. Salah sahiji tarekahna dilakonan ku Dinas Pendidikan Jawa Barat anu ngancokeun waragat BOPD keur ngamalirkeun kuota anu nitih 150.000 keur siswa hambalan SMA anu henteu mampu secara ekonomi. Tapi eta waragat teh ukur ancokeunan bulan Agustus, lantaran dina bulan September tepi ka Desember, eta siswa bakal nampa kuota 150.000 ti pamarentah puseur. Hari lebah ngungkulan siswa anu henteu boga HP keur ngalakonan kagiatan belajar mengajar atawa KBM online, Dinas Pendidikan miharep pihak sakola nginjemkeun HP tina waragat bos kinerja tahun 2018. Tapi kaki wari meh 38.323 HP anu dipasrahkeun ku Dinas Pendidikan ka siswa SMA, SMK turta SLB di Sakuliah Jawa Barat. Eta bantuan teh ditarima siswa kalawan suka bunga. Bisa membantu juga buat belajar di rumah. Emang kesulitan kuota ya? Iya. Sinyal juga. Jadi selama ini gimana Ada kendala juga. Kendalanya apa aja? Masinya terus sampai error, terus kuat juga. Liantik itu pihak Dinas Pendidikan Jawa Barat Oge Rukun Gawe jeung salah sahiji provider keur ngabagikeun 1,2 juta chip kalawan gratis anu diwogan ku kuota 10 GB sancokeunan siswa teu mampu anu henteu nampa kuota ti pamarentah puseur anu gratis dina bulan kahiji ari dina bulan satulina ukur mayar 5.000. Bagaimana nanti dengan teman-teman di sekolah swasta, siswa di sekolah swasta dan teman-teman yang mereka misalnya rawan melanjutkan pendidikan, contohnya seperti itu akan kita drop dari provider yang nanti Hirebo akan menyampaikan kuota secara gratis kepada kita sekitar 1,2 juta chip dengan isi kuota 10 GB ya, dengan gratis di bulan pertama dan bulan keduanya hanya bayar sekitar di 5.000. Tepi ka ayeuna meh 71 sakola di Jawa Barat ngalakonan kagiatan diajar di sakolaan kalawan langsung. Tapi salah sahiji sakola di Majalengka kapaksa kudu nyorang kagiatan secara online deui alatan aya siswa anu positif COVID-19. Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat nandeskeun eta siswa teh dierong katepaan ti kulawargana anu geus iinditan ti luar kota lain katepaan ti lingkungan sakola. Budi Hartati, Bandung TV.